wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman katsira amma ba'du. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Al-ayah wal makna wallahu a'lam bihaqiqatil murad. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam mal mayyit fi qabrihi lakal gharikil mugawis yantadhiru da'watan talhaquhu min ibnihi aw akhihi aw sadiqin lahu fa idza lahiqathu kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha wa in hadayal ahya'u lil amwat aqwa wal istighfar al hadis. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam aidan idza mata ibnu adam in qata'a amaluhu illa min salasin sadaqatin jariyatin aw waladin salihin yad'u lahu aw ilmin yuntafa'u bihi. Wa qala Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala tuba liman mata walam tamut hasanatuhu. Pertama-tama nu kusimati dihormati tur mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun segenap para alim ulama tokoh masyarakat wabil khusus Kakang Ustad Afud selaku pimpinan Pondok Pesantren Nurul Furqan. Mudah-mudahan para alim ulama tokoh masyarakat anu aya di kampung di dieu mudah-mudahan sing diparanjeunkeun yuswa ku Allah Subhanahu wa taala jembar milik jembar rezeki kanggo bekal ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Nu parantos masihan waktos kasimkuring pangersa al mukarram pengatur waktu pemindah acara mudah-mudahan anjeunna sing dipanjangkeun yuswa ku Allah Subhanahu wa taala. Oke ka pangersa al mukarram Syekh Razib anu sengaja diulang ku sahibul bait sakeluargi di dieu mudah-mudahan mantanna sing dipanjangkeun yuswa sehat berkah biasa ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Kita ngahilapkeun ka aparatur pemerintah manawi aya Bapak RT, Bapak RW aya. Bapak Lurah aya. Bapak Lurah aya teh. Moal aya lurah mah di mana ge molor lurah mah. Tara aya hadir lurah mah. Ke aya hadir teh nalika geus deukeut pemilihan karak hadir. Di mana aya pemilihan gedeung deui pemilihan presiden 2024 rame. Majlis taklim didatangan ustad-ustad dibere koko jeung samping kek tah ibu-ibu dibere kerudung rame engke 5 partai 5 kerudung anu berwarna-warni pakat kudu dipake kabeh jiga kenep jiga pelangi pake kabeh tah. Tapi mudah-mudahan aparatur yang ada di kampung di sini mudah-mudahan selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sahibul hajat anu ngayakeun di acara haul nyaeta haul Ibu Sumiati binti Haji Amang sareng Ibu Haji Junariyah binti Bapak Jaka. Mudah-mudahan ieu anu dihaulkeun ku anu jadi putra putrina di alam kuburna mendapatkan rahmat dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Oke, selaku anu jadi putrana nyaeta Kang Pian Aufiknya Kang Ucup sareng Teh Nanti jeung Habibi anu paling alit nyata Dayat saura teh. Ya mudah-mudahan barurang kalina anu parantos ngayakeun di acara ieu tanda nabirul walidain membaguskan atau membaguskan terhadap orang tuana mudah-mudahan sing dibalas kalawan balasan yang berlipat-lipat ganda ku Allah Subhanahu wa taala. Oke sim abdi nyuhunkeun dihapunten ka para hadirin sadaya kitu sareng mang ngulemna teh ngulem guru sim kuring nyata Kang Haji Iqbal Ki Bedu. Kunaon atuh sia make datang ka dieu kuring dititah ku anjeunna teu dititah mah nyaho henteu aing ka dieu. Anjeunna berhalangan untuk hadir ke sini kenapa? Anak gurunya yang ada di Cianjur meninggal tadi siang. Abdi oge tadi ditelepon teh jam 3:30 wayahna berangkat ka Tangerang. Tangerang mana? Tangerang kaluar ti Belaraja Barat tadi perintah Ustaz tah. WA terus sampai aing keluar ti BSD nyasar ka ditu ka Serpong deui putar-putar nya beuteung lapar. Aduh, di dia datang tadi di suguhan cau deh, merak pek beuteung urusanana ieu.
Tapi alhamdulillah, mudah-mudahan sanaos bari beliau tidak datang ke tempat sini, mudah-mudahan yang punya hajat di sini tidak merasa kecewa. Karena ganteng nama sarua jeung kuring. Ganteng nama moal jauh digana gitu kan. Ya mudah-mudahan puji dan syukur marilah kita panjatkan atas kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah sudah memberikan ribu-ribu nikmat kepada kita semuanya. Shalawat berserta salam mudah-mudahan dikucurkeun didugikeun ka paduka alam kuasana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shalawat keduana mudah-mudahan terturah kepada keluargina, para sahabatna, para tabi'in tabi'atna oge ka urang sadayana katut umat di akhir zaman. Mudah-mudahan sing keukeuh pageuh jepengan pasunahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beda ceramah ilapat masuk rada keras Pak. Lamun seueuh keneh meungap mondoyot. Tadi awak mah jeung Syekh Raji mah hampir sarua gitu nya, ngan Syekh Raji mah jangkung gede, ieu mah eleh saeutik doang. Jiga naik kaset mah moal jauh gitu. Tapi alhamdulillah dina wengi ayeuna ieu teh naon tanda-tanda anu jadi anakna berupa misalkan anak-anak incuna mengingat-ingat kanu geus maot nyaeta Ibu Sumiati. Naon sebabna anu maot eta tadi saur Syekh Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti dina kitab nang Tanwirul Qulub pangandika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mal mayyit fi qabri tepati-pati bait anu aya di jero kuburan ila kal garikil mogawas rek mogawi seug rek mogawas sok mangga tak kecuali eta bait anu aya di jero kubur seperti naon seperti jelema anu keur berenang di tengah-tengah laut bari teu make alat dipun teu kira-kira nang gua naon eta si bait yang tadiru dakwatan balhaquhu min ibnihi tahir. Jadi si orang mayit yang ada di dalam kubur sedang menantikan, menunggu doa-doa dari keluarganya. Mudah-mudahan dia diperingati haulna, mudah-mudahan ke alam kubur datang ganjaran anak. Datang ganjaran anak berupa pahala na anu dihaulkeun, mudah-mudahan posisi dalam keadaan senang, mudah-mudahan ditambah-tambah kesenangan anak Allah Subhanahu wa taala. Kalau misalkan ada dalam kesusahan, mudah-mudahan di dalam kuburnya diangkat dari kesusahan menuju kebahagiaan. Kenapa? Berkah kita, berkah anak-anak yang menghaulkan maka berkah anak-anak yang menghaulkan terhadap ibu dan bapaknya. Bapak nama aya keneh? Aya. Tayeu. Mantap saur Syekh Jalal tadi dakwah tanpa hukum ibnihi. Datang eta doa. Manakalanya kita melaksanakan kebaikan datang karena jero kuburan, melaksanakan kegorengan datang karena kuburan. Urang baca Quran, anaknya baca Quran langsung datang kanu jadi wesel, kanu jadi orang tua anak. Tapi sebaliknya kalau misalkan anaknya di dunianya main selot, main selot di dia usun ke main selot, judi online usun ke. Kalau misalkan anaknya di dunianya main salat, judi, misalkan tak maksiat, otomatis yang datang ke dalam kuburan adalah berupa siksaan. Kalau misalkan kita di dunianya sering main cacing, lain mancing, inilah mancing mah, mau kalau dibahas, pasti loba orang dia masuk mancing ya. Iya misalkan main cacing datang nak, oi, kan jero kuburan anak. Kalau misalkan kita suka mancing, ayeuna lieur jelema. Lieur kumaha? Mancing ayeuna misalkan makat ka pamancingan, meuli lauk 1 kilo, 2 kilo dibayar kanu bogana dialungkeun ka empangan diuseupan ku sorangan. Lieur tah? Goblok tah. Meuli misalkan meuli lauk 1 kilo ditimbang dialungkeun kana empang diuseupan ku sorangan. Pak lieur teh jelema. Kuduna matos beli lauk bawa ka imah dikeun ka pamajikan ngadahar mitoha ngadahar kabehan anak ngadahar main lagi caremot ari ieu nguseup pisakeun mangkat magrib balik subuh 1 kilo aya 5 misalkeun 5 ekor diuseupan ku menang hiji 4 teh teu beunang ku manehna coba dibawa balik mah geus jelas-jelas menguntungkan masih mending kalau misalkan tidak meninggalkan sholat boro-boro keur mancing ingat kena sholat ingat teh lauk we komo nu aya misalkeun pitaan mah anu hadiahna motor hadiahna TV hadiahna mobil kuring oge pernah tah diajakan mancing
kita ngajampe useup ngan kuring kudu ilu ka Bandung. Pak Ustad cepat kami arek main ieu, arek mainan arek asup ka Galatama disebut teuing. Galatama pamancingan ieu tiketna 400.000 hadiahna Avanza. Pak Ustad ilu ayeuna ka Bandung lamun misalkan kuring menang, kaula menang ieu mancing heug mobil jeung Pak Ustad. Kuring mah hayang boga nama wungkul. Cik aing dipikir lamun menang leuheung, aing bakal boga mobil teu meunang cemar aing ngaran aing. Mangkena ulah ilu. Aya nungkul kane urang make sorban make peci jadi dukun di dina empang teu meunang-meunang atuh dikaus rukun ku Bandung kana empang. Aing mah anti heuk teh sarek arek mancing mah digitukeun. Arek mancingan aing ilueun ka empang momoh aing. Kitu. Nya matak eta mah serba lieur jelema teh. Serba lieurna naon? Kitu cik urang mah beuli lauk geus we bawa ka imah ngan mungkin hobi. Hobi itu merenya, hobi itu boleh saja, tapi jangan sampai meninggalkan kewajiban yang sudah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waktu salat heula pancing di dinya tah sugan ke anu nyangkut. Barang salat heula motor eueuh pancingan eueuh. Anu maling lebok ku sia tah. Itu kadang-kadang misalkan kita hobi dengan sesuatu perkara silakan, tapi jangan sampai kita meninggalkan kewajiban kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di mana-mana geus lumrah, geus loba pabalata eta mah. Mantak di dieu tah anu kahijina eta bae tungguan doa anu jadi anakna. Anakna ngadoakeun baik, insyaallah datang ka kuburan baik. Anakna bermain misalkan bermain di dunianya. Misalkan jahat, nipu kabatur, tak eta siksaannya nyampe kepada orang tuanya. Apapun yang kita lakukan di dunia, otomatis nyampe ke dalam kubur orang tua kita. Maka sekarang mah lakukan yang baik-baik saja. Gitu. Tak anu kaduana si mayit nungguan doa al-akhihi, nungguan doa teranut tinu jadi dulurna. Misalkan kakakna maot, lanceutna maot, nungguan doa tinu jadi adi-adina. Mantak dulur jeung dulur sing alakur sing barager. Kadang-kadang nyelurur jeung dulur para saya merebutkeun naon teh. Kolot maot diperebutkeun teh kol kecan di kubur geus diparebutkeun sawahna. Kolot maot geus diperebutkeun ieuna kebonna. Ke heula urusan heula si bait sing beres. As beres karakter babagi warisan. Kadang-kadang kolot tah hirup kene geus dipenta warisan ayeuna mah. Lieur jelema kos kitu tah. Al-sadiqin lahu yang ketiga yang ditunggu oleh mayit doa dari teman-temannya. Matak yuhsarul mar'u ma'aman ahaba. Manusia itu dikumpulkan jeung karesepna. Matak di dunia kumpul gaul jeung para alim ulama, campur gaul jeung para ustad. Insyaallah nalika maut ke urang dikiriman berupa wesel. Sok aya we jelema ngiriman ka kuburan, ngiriman sangu, ngiriman misalkeun di ditu mah dikuring aya ta makam karamat. Didinya tuh sok pinu hulu embe. Pajar mana eta embah beuki kana hulu embe. Hulu embe misalkan ceker hayam nu lucu deui ka embah nyuguhan semur jengkol. Atuh bau jeung kuburan ke embah bau semur jengkol. Jarah mah jarah silakan, tapi jangan sampai kita iktikad kita itu berubah. Dulu emang jarah itu dicarang bukan di Rasul teu meunang baheula mah karena misalkan imana masih arapes keneh, tapi setelah kasih ini kuspakeun jeung Rasul pajuruha jarah sia kabeh. Maka dina kita bugiatul murtasidin diterakeun Pak. Lamun misalkan urang poe Jumat jarah anu jadi kolot urang. Habis pulang Jumat kita misalkan jarah ke kuburan orang tua urang. Tah eta ganjarana dibere ganjaran haji jeung umrohna ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urang dia sok jarah tara ka kolotna. Terus Jumat tuh bagus mah tos Jumat jarah taga jaran anak haji jeung umrohna. Ayeuna boga haji berapa tahun? 20 tahun nungguan lagi. Ulah ngomong-ngomong nu boga duit, nu boga duit ke hawese boga haji ayeuna mah. 20 tahun nungguan lagi. Umur urang 80 tahun karak setor ayeuna misalkeun dah marang mangkat haji umur 100 tahun. Arek kumaha munggah arek kumaha kalaksanakeun ibadah hajina. Ya geus umur 100 tahun mah jiga kuuk jelema mah. Geus moal bisa ngalaksanakeun ibadah, capek munggah haji eta. Petak 20 tahun tanungguanana. Berikutna lamun misalkeun ayeuna fa idza lahiqatu bila mana eta doa nyampe
anu anak ngadoakeun kanu jadi terhadap orang tua anak, dulurna ngadoakeun kanu jadi kok misalkan dulur ngadoakeun, misalkan anak ngadoakeun, babaturan ngadoakeun. Faidalah hikothu bila mana eta doa nyampe kasih ahli mayit kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha. Jadi ganjarannya lebih gede tibatan dunya jeung pangeusina. Matak tadi saurul pangresa al mukarram anu paratos masihan tausiah ka urang tanu pertama Kang Ustad Domrinya. Kang Ustad Sahroni. Saur anjeunna urang kudu beruntung boga anak anu soleh. Mana anak yang soleh? Anak anu soleh tadi yad'ulahu yang bisa mendoakan terhadap orang tuanya. Proses anak soleh itu dimulai dari kita. Anak yang soleh, ayo urang teu soleh, mah soleh tak anak kecuali anaknya diganti ngaranna si soleh. Soleh terus tai lagi soleh. Anak hayang soleh kalakuan urang geus kolot main gapleh keneh, main remi keneh, aju misalkan main slot keneh, mah soleh nu jadi anak mah. Isuk-isuk anu mere duit geuning hiji anak soleh. Isuk-isuk nincak teh kebo. Hiji anak soleh keneh eta ge berarti sarua tah. Kabeh disebutkeun anak soleh, anak soleh, anak soleh teh naon? Anak soleh teh nalika orang tuanya sudah meninggal dunia bisa mendoakan orang tuanya. Itu anak soleh. Mantap saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza mata adam in qata'a amalu illa min salasin." Bila mana orang mati, bila mana orang maut, kabeh amal orang pegat. Tadina tukang mancing ku sebab maut jadi pegat mancing. Tadina tukang main slot ku sebab paeh jadi pegat main slot. Nah benar. Pegat ku maut mah kabeh ge. Sok saha ditanya ku uring saha nu hayang geura maut? Coba ngajawab, saha nu hayang geura maut, geura ngacung? Malah aya pengugus geuring dipu ge ngak-ngak dibawa ka rumah sakit hayang cager deui. Eueuh jelema anu misalkeun aya mantak saur ulama lataman disababika. Jangan merasa aman dengan misalkan masih muda kita. Keur ngora teu daek salat, keur ngora teu daek puasa, alasan teh aing mah ngora keneh ke geus kolot keur ibadah. Kumaha kamu misalkan umur urang teu nyampe ka kolot, ngora keneh geus paeh. Itu jadi misalkan igdaning homsan qabla homsin. Alah untung perkara sameme 5 perkara sameme datang 5 perkara. Sababaka qabla harami. Waktu muda kita sebelum waktu datang waktu tua. Kerngora magagah keneh, panon bisa ningali dengan normal, kaki berjalan dengan normal, tangan bisa diayunkan dengan normal. Tapi kalau misalkan sudah tua, duduk di majlis taklim, jangan lama-lama, setengah jam juga udah pada gatel. Araratel, ibu-ibu hadir misalkan ke majlis taklim, sajam geus araratel hayang geura balik, hayang geura sinetron. Tapi misalkan dalam posisi kita maksiat terhadap Allah, jangankan 5 menit, jangankan 1 jam, 2 jam, tidak terasa itu waktu. Bila mana kita dalam posisi dalam melaksanakan ibadah, ulah lila-lila saja asa 5 jam, asa kebel, asa lila deui. Tuh, nah, jadi bila mana anak keturunan Nabi Adam maut, pegat sakabeh amalah kecuali anu 3 perkara. Mana anu kahiji? Sodakotin jariyatin, sodakoh jariyah. Matak saur Imam Ghazali tadi mengatakan tuba liman mata walam tamut hasanatuhu. Berbahagialah untuk orang-orang yang mati tapi tidak mati kebaikannya. Model kiai boga santri, ayeuna maot kiaina eta santri terus-terusan ngahadihan, terus-terusan ngajarahan. Itu sangat-sangat bermanfaat. Contoh misalkan Bapak RT membangun jalan, RT-nya sudah mati tapi jalannya masih ada, dipakai sama orang-orang, bermanfaat terus-terusan ke dalam kuburan Bapak RT dan Bapak RW. Cuma jalan ke sini mah kecil, leutik, ripuh. Mun bentrok mobil teh kudu ngapung hiji. Karak bisa lewat ku hiji deui. Nah, jadi tuba liman mata walam tamut hasanatuhu. Berbahagialah untuk orang-orang yang mati tapi tidak pernah mati kebaikannya. Seorang kiai boga santri rame magahan santri bes maot, tak santri-santri terus mengirim Fatihah, mengirim doa, membaca Quran, dihadiahkeun kana jadi kiai na bocor terus ganjaran anak pikeun eta kiai. Begitu pula dengan Ibu Sumiati. Ibu Sumiati misalkan maotat pas 1 tahun ayeuna haul pertama, anak-anaknya terus mendoakan. Beliau semasa hidup di dunianya pernah melakukan kebaikan.
membangun musola, menjariahkan hartanya untuk membangun musola, membangun masjid, menjariahkan jalan. Ganjaran terus ngocor kayak Ibu Sumiati. Beruntung tidak? Beruntung tidak? Beruntung. Itu mata tadi beruntung pikeun jalmi anu ngalaksanakeun kebaikan. Kebaikan kita itu tidak akan pernah padam. Kebaikan kita itu tidak akan pernah mati. Meskipun orangnya udah mati, tetapi kebaikannya tidak akan pernah mati. Untung urang tah. Mata boga anak anu soleh, boga anak misalkan masih belajar, daek di kobong, daek sakola keneh beruntung zaman ayeuna. Mata saur Abu Yadim Yati Cadasari Banten, anjeunna nyarioskeun anak. Anjeunna nyarioskeun anak kieu. Masih bagus di zaman ayeuna, di akhir zaman masih aya keneh budak anu daek misalkan belajar, masih bagus keneh aya seorang kiai, seorang ustad yang mau mengajar. Jadi kuring mah gratis. Ngajar budak santri kuring aya santri 80 aya santri. Teu ingetan saminggunan, teu ingetan sabulan, teu ingetan paling ingetan satahun sakali mele fitrah. Fitrah ge putrah 50.000 yang di pulangan 15.000. Keterlaluan. Aya di Tangerang mah juga baleung har kiai ustad teh sababna baleung deukeut isara deukeut PT. Pokoknya mah misalkan danuh lah jadi orang dieu mah tah jadi kiai jadi ustad teh. Nanaon Pak Kiai Pak Ustad, Pak Kiai Pak Ustad rek nanaon ka Pak Kiai Pak Ustad. Di lemur marehe. Nu maot diajikeun di dieu sok dibayar tara. Dibayar tara. Dibayar. Di ditu paling dibayar 300.000 atuh beak pake meuli tolak angin oge. Ngaji di kuburan, di kuring mah di kuburan misalkan di leuweung anu aya meong keneh. Can urang gelut jeung meong. Dibayar 300.000. Asup angin unggal poe beak kulit tolak angin oge. Coba di dieu bara duit ngaji di kuburan, Ustaz. 1 juta. 1 juta mah gede. Aya 10 urang ge lumayan 10 juta euy. Mantak sing loba ngawilin inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kedeung paeh. Kan beak bener urang dieu. Madoa jadi kiai tungtungan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Aya nu paeh alhamdulillah 1 juta. Kan batur leungit. Tetangga urang leungit hiji. Tapi itu mata berbahagialah misalkan kita mempunyai anak yang soleh mendoakan terhadap orang tua. Nah, kudu beruntung urang. Itulah misalkan anak-anak sekarang tidak misalkan kita dukung dalam segi pelajaran anak, ayeuna hancur budak ayeuna. Otak sing karunya misalkan ka para kiai, ka para ustad anu ngajarna, ye perhatikeun para kiai, para ustad ya anu aya di dieu saminggu sakalina, sabulan sakalina. Karesep kiai teh rokona naon ye? Rokok sampurna mil beurikeun saselok. Boga murid 20, oke berarti 20 selok. Lumayan pan 20 selok tah kula 20 selok teh saselokna bara bungkus. 10 bungkus ayeuna misalkan 20 selok 20 orang berarti 20 selok berarti baraha? 200. Hah? Dijikeun 200 bungkus. Nya. Bukan 200 bungkus lumayan tak kiai tah 3 bulanan teu meuli udud. Biasanya kirim ke urang, bukan dahareun kirim ke urang gitu. Lamun misalkan teu diingatkeun ke urang, anak kita butuh ilmu daripada guru kita. Kitanya sementara tidak memperhatikan. Ulah sampai misalkan guru misalkan ngulug sapina. Jeung dahar eueuh, jeung naon eueuh, akhirna sapina diseupan. Da moal kadahar. Tayanya mentak di dieu si abdi nyana katerangan dina kitab Tanbihul Ghafilin. Dina kitab Tanbihul Ghafilin karangan Syekh Abiles As-Samarqandi. Man aroda ayanju min adzabil qabri fa alaihi ayyulajima arba'atu asyaha. Saha-saha jalmi anu hayang salamet di jero kuburanana fa alaihi maka wajib ka eta jalma kudu netepan 4 perkara. Kira-kira orang hayang salamet di jero kuburan, Pak? Hayang caang di jero kuburan, hayang lega di jero kuburan. Nah, dengikeun dia ya. Mudah-mudahan urang-urang dia bisa ngamalkeun anak. Ieu pal nambahna. Ayeuna kada kieu maot mah. Ayeuna misalkan memperingati haul Ibu Sumiati, besok atau lusa kita pasti akan diperingati oleh orang lain. Maka hidup di kampung mah ulah ngarasa misalkan bener cik sorangan, jago cik sorangan, berkah cik sorangan. Karena ayeuna misalkan mandian batur, besok atau lusa kita pasti akan dipandingin sama orang lain. Betul?
Sekarang kita menggali kuburan untuk orang lain, besok atau lusa kita akan digalikan liang lahat untuk kita. Betul? Itu hidup di masyarakat. Masuk kayak wae geuning tah, sok embung ngariung embung, anu hajat embung, kana riungan embung, salat embung, tah jelema eta nyalkeun kayak di kampung. Taya sah jalma anu hayang salamet jero kuburan fa alaihi ayyulajima arba'atu asyaha. Wajib kudu tepan 4 perkara. Mana nu 4 perkara? Hiji nyaeta fa amalat yajamu ayyulajima fal muhaffadzatu ala shalat. Yang pertama, kalau misalkan kita pengen selamat di dalam kubur, yang pertama fal muhaffadzatu ala shalat. Jaga raksa salat kurang. Wal wailul lil musallin, neraka wel pikeun jalma anu salat. Salat teh kumaha? Alladzina hum an salatihim sahun. Salat teh mangan poho. Kadang-kadang salat zuhur 6 rakaat. Kadang-kadang salat isya 7 rakaat. Lieur. Eta an salatihim sahun. Jaga raksa salat kurang. Karena apa? Kenapa salat harus dijaga? Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya sholat akan menjaga kita dari perbuatan yang jahat, dari perbuatan yang keji. Sholatnya bakal ngajaga ngaraksa ka urang. Lalu misalkan urang ngajaga sholat, sholat akan menjaga kita dari perbuatan yang tercela. Alhamdulillah orang sholat aya 5 waktu, dohor, asar, maghrib, isya, subuh. Ngan di mana-mana ge nu rame teh maghrib musola pinuh masjid deh, masjid pinuh musola pinuh, pelebah we isya jeung subuh balik 2 urang, aya 3 urang, kadang-kadang nu sedih saurang, anu adan manehna, qomat manehna, imam manehna berjamaah jeung tihang. Masjid bagus-bagus, musolanya bagus, masjidnya bagus, tapi yang isinya tidak ada. Itu min asrofis saah, cirina kiamat, Pak. Sok di daerah Tangerang ka dieu masjid bararagus, nu koreng di dieu masjid bararagus kabeh. Di kuring ka musola di dinya, bagus musolana, tapi rehe eueuhan. Jadi dia kabeh jelemana. Padahal datang ka dieu jam berapa? Tadi jam 7:30. 7:30 datang masuk salat heula, salat isya heula, beunang balik ka imah tinggal sare. Benaheun ban. Raksa salat, jaga salat dalam keadaan apapun. Kita jangan pernah meniakan salat. A'zaru sholati isnani, dina kitab Safinatun Najah. Uzur sholat itu ada 2. 1 misalkan kurang poho, anu kaduana kasarean. Tak uzur sholat. Tapi bukan berarti kita misalkan kita tidak sholat, tidak kita wajib kodok, wajib dikodokan kurang. Maka dina kitab dan dina kitab Riyadul Badi'ah, wala tasqutu sholat, tegugur sholatku sebab kurang ditinggalkan, kecuali orang tersebut nah tidak ada akalnya alias edan. Amat gampang Pak solusina, lamun bapak mung sholat, mung puasa, mung ibadah menta edan ka Gusti Allah. Enak kami sakeun Gusti abdi hayang edan. Sok, teu wajib sholat, teu wajib puasa. Nu wajib sholat, teu wajib puasa teh madama akluhu, selagi ada akal wajib sholat. Kalau tidak ada akal juga tidak menjamin akal balik. Jelema loba nu boga akal, tapi idiot teu wajib sholat. Hai disebut terkenal tanya idiot geuning tah anu jelema rada sebelum masih itu wajib sholat. Madama aku selagi aya batas, selagi aya akal, tak wajib urang mengerjakan sholat. Tidak ada kata keluar daripada sholat kecuali perempuan bila mana sedang haid tidak wajib sholat. Perempuan dalam keadaan nifas tidak wajib sholat. Tah awe mengeunah aya misalkan kemurahan agama tidak wajib sholat dalam keadaan haid. Tidak wajib sholat dalam keadaan nifas. Haid itu lamanya 15 hari. Paling sedikit haid itu 1 hari 1 malam. Galibnya haid 7 hari 7 malam. Nah ibu sok hadir sama ibu. Ibu sok hadir tara ka pangaosan. Sok hadir tara. Mata di mana-mana ge nu hadir mah ramena ibu. Ibu anu rame hadir ibu-ibu, anu rame ngagosip ibu. Ibu anu rame ngahutang ibu. Ibu lengkap sama ibu-ibu tah. Pangheulana kana raka sia tah eta. Karena misalkan daek hadir tapi rame ngomongkeun batur. Apalagi misalkan ayeuna pangajian geuning rame tah poe ieu pe Minggu seragamna teh putih, pe Senen seragamna merah, pe Salasa seragamna hijau.
misalkan Rabu seragamna hideung rame mah tah di mana-mana ge nu hadir mah ibu-ibu anu rajin ngagosip, ibu-ibu rajin ngahutang, ibu-ibu rajin nyerekan salaki oke ibu-ibu anu rajin dangdan ibu mentak gampang awe masuk surga gampang, masuk neraka oke gampang. Kalau misalkan perempuan pengen mudah masuk surga, satu mendapatkan ridho anu jadi suamina. Ibu kalau misalkan mau hadir ke majlis taklim suka minta izin nggak masalah suaminya? Eta pamajikan orang pak, lalu misalkan rek hadir sok minta izin tara tanggil suamina. Tara mau sok minta izin heula ibu aa bade hadir heula. Ulah misalkan orang hadir mangkat orang udang sare kopi sangu can asa balik hadir perang dunia terjadi di jero rumah. Akibatnya makanan tidak tersedia, kopi tidak tersedia. Seharusnya gitu tah diri ibu rek hadir teh siapkeun heula makanan pikeun istri, pikeun suami, sadiakeun makan untuk anak sarapan suami. Karena kabeh kacaba ku ibu mah matak jasa nu paling gede di antarana ibu jeung bapak saur Kangjeng Rasul nu paling utama adalah ibu. Kenapa? Ibu bayar salapan bulan mengandung. Tidak memang salapan bulan mengandung ibu Sumiati mengandung anak-anaknya jangan 9 bulan. Sabulan 2 bulan di bahasa di kuring masuk ayah nyidam. Bener deh ayah nyidam ke budi dia. Hamil 1 bulan 2 bulan kadang-kadang isi sok macam-macam geuning hayang nate. Hayang naon, hayang pais karpet geuning hayang nate. Hayang misakeun goreng manuk geuning dah. Macam-macam. Bawaan orok. Nah, mata kasukana ibu-ibu mah paling menghasil gampang bere ucing weh. Bere ucing kena hasil manakna kita. Nah, jadi pertama kalau misalkan kita pengen selamat dalam kubur adalah muhabbatu ala sholat. Jaga raksa sholat. Jangan pernah kita meninggalkan sholat. Sesibuk apapun aktivitas kita, jangan pernah meninggalkan sholat yang 5 waktu. Karena awal ma yuhassabu fil qabri as-sholat. Yang pertama akan dihisab di dalam kubur adalah sholat dulu. Sebelum malaikat memeriksa amal umroh kita, amal haji kita, amal puasa kita, amal zakat kita, amal sedekah kita, yang terdahulu adalah sholat kita yang akan diperiksa oleh malaikat munkar wa nakir. Bila mana sholat kita rapi, bila mana sholat kita beres, otomatis amal yang lain pun beres. Kalau misalkan sholat yang tidak beres, amal yang lain pun ikut tidak beres. Apakah tadi sahur pangresa al mukarom al ustad anu parantos basian tausiah nu paling ripuh malam pertama di jero kuburan mah. Begitu kita mati hari ini yang paling ripuh pentingan aya nih malam pertama. Beda jeung panganten. Panganten mah nu paling ngeunah malam pertamana. Sering ciwit heula, sering toel, sering cabok geuning. Tuh, malam pertama. Ai mayit mah nu paling ripuh malam pertama. Begitu kita masuk dalam kubur, nah, datanglah malaikat munkar wa nakir. Bila mana amal kita baik, malaikat munkar wa nakir akan merupakan makhluk Allah yang paling tampan, yang paling cantik. Tapi sebaliknya kalau misalkan kita amal jelek, malaikat masuk ke dalam liang lahat kita, memeriksa amal kita. Malaikat dengan mempunyai rupa yang paling jelek, bau jelek, pokoknya mata. Pangerkeun eta we. Lamun datang malaikat bagus, kasep berarti orang salamet. Tapi lamun malaikat datang goreng, bau berarti cilaka orang di kuburan. Jadi pertama yang akan menyelamatkan kita di dalam lubang kubur adalah pal muhafadzatu ala sholat. Yang kedua adalah wasodaqatu. Yang akan menyelamatkan kita di dalam liang lahat, di dalam liang kubur adalah sedekah. Model enak keluarga ye, keluarga Ibu Subiati, anak-anak masih dekat. Tuh teh pucuk. Misalkan makanan anak, terus beres makanan pasti kayak ayah dia berkatna. Ayah tuh berkatna di dia. Pasti ayah. Ayah di dia. Ayah apa sih nagenya ngancan ditawarkeun unggul, amun geus tawarkeun baralik teh heula ieu. Kayak heula, can beres ngaji, geus beres ngaji karak bagikeun. Kayak aing mah cokrak sorangan baralik we kayak. Ya radio butut aing di dieu nu ngadengikeun. Anu kadua na sodako. Kenapa sodako? Sodako itu as-sodako itu tasudu sab'ina baban minasui. Sodako itu bisa menolak dari pirang-pirang penyakit, 70 penyakit anu bakal diturunkeun ka keluarga urang.
urang loba duit tapi teu cageran ngeunah teu. Urang loba duit anak urang muriangan ngeunah teu. Urang loba duit tapi pamajikan urang misalkan geringan bae ngeunaheun teu. Yang bikin enak itu kitanya misalkan sehat, istri kita sehat, anak kita sehat, duit loba. Nah rek mamana oge jaku duit teh napa? Ngomong-ngomong tadi kan saikhlasna kiai ceramah ka dieu mah cenah moal dibere duit. Mantap wae diacak-acak mah imahna ge. Ja aing jauh di Citeureum ka dieu, biar aku teh dibere duit. Oh cenah moal cenah ala kadarna hukum mere teh. Syekh Rajib 10 juta bayaranana ieu. Syekh Rajib 10 juta. Atuh aing hayang disaruakeun jeung manehna. Mah ukur 15 menit aing geus habis setengah jam tuh. Kira aku beda harga. Syekh Rajib 10 juta. Atuh aing mah kudu leuwih tina 12 juta mah kudu ieu. Mah mereka usaha akun tah eta nu mere ieu, nu mere channel ka kuring kudu diamplokan mah hayang nutur-nutur kuring bae manehna. Geus teu dibere ku aing. Kemahna kacai aing buru-buru lumpat rek balik. Aing duit kita meang ka imah ka Citeureum. Zaman ayeuna ngomong-ngomong ikhlas, ngomong-ngomong karena Allah hese. Zaman ayeuna mah tetep we di mana aya nu karena Allah teh kudu perhatian jeung imahna. Kudu imah karena Allah, teu ngarepkeun isakeun amplop, teu ngarepkeun isi amplop, ngarepkeun naon. Karena Allah aing datang ka dieu. Tapi nu boga imah sing hidang aing karena Allah mah. Aing ngakeun anak pamajikan, ngakeun santri teu ngaji, piraku arek gratis. Moal mah gratis. Itu aing menang mah Kang Haji guru kuring Kang Haji Iqbal teh kenal jeung Kang Haji Iqbal teh tahun 2018 anjeunna mas santren di Sipak tahun 2000 keluar ai abdi mah tahun 2003 baru masuk Sipak gitu. Jadi senior abdi Kang Haji Iqbal teh itu Ki Bedug teh senior abdi anjeunna mah misalkan kakak kelas gitu bicara kakak kelas dak ayeuna mah gitu. Tapi sedekah itu penting karena kieu Pak kuring harita boga duit 20.000 keur boga duit 20.000 teh arek meuli naon arek meuli es eta di terminal Citeureum torojol aya nini datang Pak minta uang dong Pak saya udah 2 hari tidak makan cik nini eta duh aing ge 20.000 lamun dibikeun ka manehna aing moal meuli es lamun aing meuli es manehna karunya 2 poe can dahar hati ikhlas dibikeun ku aing ya nih 20.000 Pak 20.000 dibikeun ka nini aing balik ka imah rojol aya jelema mere duit 2 juta. Alhamdulillah sampai ka kuari eta nini ku aing diteangan teu kapanggih-panggih. Aing mere 20.000 aduh leutik teuing 20.000 balasana 2 juta lamun aing mere 1 juta berarti 10 juta. Kang jakal aing mere 20.000. Jae duit ka 20.000 wungkul atuh. Tuh kitu sedekah mah lamun misalkan kurang dibarengan ikhlas, hati yang ikhlas. Jangan menunggu misalkan bulan atau tahun. Besok atau lusa pasti langsung dibalas ku Gusti Allah. Ieu model Kang Pian di dieu. Sedekah misalkan beak berapa puluh juta, ulah misalkan ngarasa rugi, ulah misalkan sieun bangkrut, ieu keur biru walidain. Keur ngabaguskeun, keur misalkan ngabaguskeun keur ngabalas jasa nu jadi orang tuana. Isuk pagetok Kang Pian ngaluarkeun duit 20 juta, balasan ti Gusti Allah 200 juta. Amin. Tak ulah misalkan imah supaya ieu we supaya kadenge kumanehna mere misalkan Syekh Rajib 10 juta aing 12 juta waktu geus hampir 300 juta balsana ge. Mudah-mudahan kadenge ku anjeunna teu kadenge piraku budak berenjelina. Eta nu kadua sedekah jangan pernah melupakan sedekah. Beda sedekah teh sedekah mah misalkan ti salureun ka sahandapeun lamun sahandapeun ka salureun disebutna hadiah model anak memberi ka hadap orang tuana lain sedekah anu dikolot mah hadiah murid ka guruna hadiah lain sedekah kade sedekah mah tina salureun ka sahandapeun sedekah ai sahandapeun ka salureun mah model misalkan murid ka jadi guruna hadiah anak anu jadi orang tuana hadiah Insya Allah balasan anak berlipat-lipat ganda ti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nuka 2 nuka 3 anu nyalametkeun urang anu di jero bakal nyalametkeun di jero kuburan teh wa qiraatul Quran membaca Al-Quran. Coba nanya ka urang dieu ibu sapoe nyaba Quran barakali ibu satu hari membaca Al-Quran berapa kali? Oh nggak jawab. Ibu sapoe nyabak HP barangkali.
teka hitung ku sia heuy keur masak di jero dapur masak genjer dipoto jeung status menu sederhana. Lain sederhana saya kabelina eta we wungkul. Dijieun sederhana. Nanaon kabeh serba selfie, serba foto, anak datang ya langsung cepet-cepet foto we hajung saya rajin. Kalunya atuh. Waktu arek ngarok kopi ge foto di daerah mah zaman selfie. Baheula mah datang kiai, datang ulama berbondong-bondong rame membawa air meminta doa daripada kiai. Sekarang mah bukan, Pak Kiai selfie dulu. Selfie we jepret nya teueuh ku foto. Oi fotona kok korelapan bae geuning tah, jiga aya geledeg. Nah, matak beda. Lamun misalkan ayeuna jelema maca Al-Qur'an bakal salamat di jero kuburna. Mantak urang boga duit mengulikeun ieu nalika maot teh. Berarti satu hataman Quran itu 17.000 malaikat nu mametakeun ka si mayit. Kalau misalkan 7 hari kita mengajikan orang yang meninggal 7 hataman, 7 kali 17.000 berhata. So, 7 kali 17.000 malaikat mametakeun hampura pikeun mayit anu diajikeun dina luhur kuburan. Tojol Ustadz TV haram hukumnya mengajikan orang yang mati. Aya bahasa haram. Tinggal dina kitab anu toina, dina kitab anu tolibin. Oh, nah hukumna. Aneh, perusahaan kiai, proyek ustad, proyek santri sok diharam-haramkeun si beleguk mah. Lain dukung. Kuring mah ngadukung misalkan ayeuna di dieu harga ngajikeun mayit 1 juta, taekeun jadi 2 juta. Ngadukung aing mah ulah misalkan haram hukumna atuh batur arek ngajikeun si ustad itu ge haram teu meunang. Atuh henteu teu diajikeun. Eta mah proyek ustad gitu eta. Rajaban ulah, muludan ulah, model kamari corona tah ke tahun 2018. Atuh loba kiai gulung tikar. Ustad gulung tikar, kiai gulung tikar, ceramah henteu, ka mana henteu coba. Kuring anak 3 ayeuna ceramah henteu. Ya kumaha maraban anak dari santri maleje ngala duit santri mah hese diala duit, bor-bor diala duit kumaha lagi ripuh yang ngarokok di kobong. Mun boga mah diberek mah tak ceramah kieu tah jeung ngopi sia, tah jeung ngurun sia. Kitu. Sedekahkeun ku urang. Misalkan berapa persen ka budak santri, tah jeung masakna, tah jeung ngarokona, tah jeung ngopi. Lain misalkan murid anu ngagaji guru, tapi guru nu ngagaji santri, lamun mana kalana guruna keur loba orderan. Kerehe boro-boro maraban santri beteng aing lapar. Itu ya matak sedekah. Qiraatul Quran dah. Qiraatul Quran yang ketiga qiraatul Quran. 1 huruf 10 rahmat. Kalau misalkan kita tidak mempunyai wudu membaca Al-Qur'an 1 huruf 10 rahmat. Lalu misalkan boga wudu baca Quran 1 huruf 100 rahmat. Ada surat Yasin berapa huruf? 200 huruf bila surat Yasin dikalikan 100 rahmat, 1000 rahmat anu bakal datang ke ahli kubur urang. Tak untung Pak dina agama Islam sangat beruntung. Mantak saur Imam Ali karomau wajah mengatakan Al-Qur'an judatun la tabla judatuhu. Al-Qur'an selalu bagus, tidak akan ketinggalan kebagusan Al-Qur'an. Al-Qur'an selalu indah, tidak akan ketinggalan keindahan Al-Qur'an. Apalagi dibacakan sama Syekh Rajib. Ngeunaheun geuringnya. Anu tadi tuduh ikut harudang. Anu boga duit langsung naraek ka panggung. Anu nyawer tuh dia. Teu aya. Mariskin urang dieu nya. Sawer. Otak anjeunna mah ya Allah ya Rabbi nya. Ti Aceh, urang Aceh gitu masyaallah. Suarana bagus, itu suaranya bagus. Tah mata Qur'annya dilantunkeun dengan misalkan memakai seni bagus. Aya kan misalkan qiraah sab'ah nata, qiraah sab'ah meunang dilaga-lagakeun Quran make asal make qiraah. Ulah misalkan Al-Qur'an dimusikan ku urang. Model lagu Bali, nyaho teh Pak anu robana atina pidunya hasanah teh. Pan eta make alat musik, make naon. Kumaha lamun misalkan jelema bari ngising, Rabbana atina pidunya hasanah bari ngising si goblok. Jangan pernah misalkan Al-Qur'an dimusikan ku urang. Bisi aya jelema anu keur ngising engke maca Qur'an bari dilagukeun dina keur ngising. Ayeuna mah teu sarieun jelema ayeuna mah sholawat dimusikan, Al-Qur'an dimusikan, ya Allah ya. Zaman ayeuna mata qiraatul Qur'an tuh Al-Qur'an itu selalu bagus. Apa isi dalam Al-Qur'an? Isi dalam Al-Qur'an itu mencakup
masa yang sudah terlewati, zaman Firaun, zaman Raja Namrud dicaritakeun dina Al-Qur'an, zaman ayeuna, zaman nu bakal datang bakal dicaritakeun di dalam Al-Qur'an. Maka pedoman orang Islam adalah Al-Qur'an. Beraneka ragam orang-orang kafir, orang-orang Yahudi merusak moral-moral orang Islam dengan menghancurkan akhlak-akhlak orang Islam. Model ayeuna dihancurkeun kumaon? Ku HP zaman ayeuna. Bener teu? Budak sekolah kalau lulus SD geus eureun ngaji. Eureun sekolah, eureun ngaji, masantren eureun, nongkrong buuk geus bareureum. Ceuli bolong make ieu make paralon ieu. Dan telan ku sia sanyo sakalian. Buuk beureum sabelah, hejo sabelah. Itu budak teh saha kitu. Lain di dieu di lembur kuring di ditu. Buuk sabelah beureum sabelah hejo baheula mah aya manuk saladi nu kitu teh. Zaman ayeuna mah ya Allah disebut teh anak pang. Ieu anu kuring anu ngenes kana hatena jelema ditato sampai ka beungeut da ieu tah. Beungeut tadi tato di dieu gambar bedil na ieu. Ieu gambar hayam na ieu. Gambar karenci na ieu. Astagfirullahaladzim. Rek kumaha eta awak di belangan kos kitu. Parurut teh bakal paeh ke malaikat beureun ke nanyana halo coy. Cik malaikat. Maman robuka ka jelema bakatoan kos kitu mah. Kek begitu si oke paeh nu bakatoan. Lu bisa kencilin dari bolongan gede ayeuna kayak Cipalaikat. Halo coy, kemana aja lu? Maman robuka percuma Cipalaikat man robuka mau ngartiri mah halo coy, kemana aja lu? Baru masuk ke sini. Pakai gitu Cipalaikat. Hati-hati kontrol. Ya lain kontrol. Lain kontrol. Kontrol. Boga anak perempuan kontrol. Boga anak laki-laki kontrol. Kontrol, monitoring. Nu paling bisa kenyana kadang-kadang ibu kan jadi anakna ai bapak mah santai-santai we itu misalkan anak kurang dibawa ke mana ku kabogohna jam 1 jam 2 can balik wayana susul ku urang bisi beak ta anak urang ku ganggarangan anak dititipkeun ka lasun anak dititipkeun ka ganggarangan sabager-bager lasun sabager-bager ganggarangan buntut-buntut mah we ya Kade, sing hati-hati arek nganjang mah di imah wae cukup jam sarapan balik sia. Itu teh kudu kebel-kebel kuring boga pamajikan urang rangkas gitu. Nganjang kur 3 kali. Perkenalan, kedua kali ketemuan, katilu kali ketemuan, geus langsung nikah. Kenapa? Kalau misalkan lama kelamaan kita takut berbuat zina. Naudzubillahi min dzalik. Hebat kan aya mah bukan online barang saja sekarang mah nikah juga sudah mulai online. Nikah pada misalkan nikah pagi tadi lahir malam ayeuna kan geus lahir. Hebat-hebat ta zamanna. Lah misalkan nikah na poe Rebo nikah na poe Salasa Rebo geus dilahirkeun. Hebat amat sia ai mah nikah online. Serba online zaman ayeuna. Sok we ibu arek naon pesan baju, pesan naon, pesan kue, pesan baju, pesan kadaharan tinggal boga aplikasi. GrabFood, Lazada, beli nggak beli sedinya tayang matakan mah Shopee tekuru bakat ke pasar tekuru bakat ke pasar gembong jauh-jauh ngetik we di dinya aya naon urang ayeuna ngetik 2 poe datang ka imah serba canggih zaman ayeuna mah batak tekuru ka pasar ka pasar mah kudu ongkosan can kesanganana can panas aya di imah mah teu nyantai nungguan mesenan urang ka sayur haseum-haseum aya dina HP ayeuna bahkan anu lucu deui tutut aya dina HP. Tutut keong nanaon aya dina HP. Matak eta anak kuring anu aya umur 12 tahun kelas 5 SD ayeuna. Nanaon kabeh dina HP, nguyek dina HP. Geus mesenan baju, mesenan kacamata, mesenan celana neng ulah loba-loba ting pesenan aing lieur bayaranana. Ceramah ge karak arek ayeuna. Heula dikitukeun. Aya anak bapak teh nyaho naon? Aya lewat tukang dagang eureun genteng bapana boga duit teu henteu dieureunkeun we. Urang mah gagal teu boga duit lieur, tira aku misalkan kudu mikeun KTP ka tukang dagang. Mentak zaman ayeuna mah serba hebat, serba canggih. Ta eta nu katiluna qiraatul Quran. Jangan pernah kita meninggalkan membaca Al-Qur'an. Semampunya kita, sebisanya kita. Ya aku misalkan HP setiap hari kita pandang, setiap hari kita cek, setiap hari kita pegang, setiap hari kita elus-elus eta HP. Nah eta jero kuburan bakal nyelametkeun moal eta HP. Nyelametkeun moal eta jero kuburan eta HP. Ning eta sadar. Akhirnya mah kadang-kadang jelema wasiat paeh teh naon coba? Hayang mawa HP ka jero kuburan.
Kamari aya YouTuber anu di India, Pak. YouTuber yang ada di India kamari asok nyieun kuburan gede manehna. Di jero kuburan masang CCTV. Ya Allah, ya Rabb. YouTuber yang ada di India kemarin tuh waktu kemarin lusa asana dina berita aya tah. Mana nyieun kuburan gede, jero kuburan teh manehna nyieun CCTV, hayang nyaho malaikat. Masyaallah tabarakallah. Begitu mah hari kuburkeun joroket di jero kuburan. Ternyata aya orai. Gede eta orangna sampai ka pingsan di jero kuburan, hampir modal ka orang India. Cik aing di orang cocok kabeh kulo eta surang India. Tuh air geus macam-macam. Ayeuna baheula ku jurig teh sieun di tareangan jurig teh ayeuna mah. Kunti di tareangan ayeuna tuh YouTuber. Mata karunya ayeuna misalkan keberadaan jurig itu terganggu, terusik. Lompat ka nu poek diberi ku YouTuber, lompat ka nu poek diberi ku YouTuber. Akhirna jurig arasup ka jero imah ayeuna. Mana tempat angker-angker? Baheula mah loba tempat angker loba jurigan. Allah, ayeuna mah di tareangan ku YouTuber. Di mana ieu? Model Atta Halilintar, pembajikan si Aurel. Atau YouTuber terbesar di Indonesia, model si ayeuna si Ria Ricis. Tak usahana tina kitu. Leumpangan ka maneh terus dimulai dahar, dimulai leumpang, dimulai ngising sugan. Wabeh di videokeun, diangkat teh kana diunggah kana YouTube. Bara urang anu ngelekna. Sabrekna lain disebut teh. Subscribe. Naon? Subscribe. Subrek. Eta di subrekna baraha eta. Tapi lu kitu bae teh usahana. Ieu kana mun misalkeun kuring bae. Misalkan aya nu ieu nu videokeun diasup kana YouTube atuh mah teu laku sia. Kuring ceramah ieu langsung di-upload, langsung di kana YouTube-keun mun teu loba anu ngelek kayak menang gaji urang. Kitu batu mah usaha. Zaman ayeuna tah matak saking nekatna zaman ayeuna ka kuburan hayang bawa HP arek foto arek selfie jeung malaikat munkar wa nakir. Naudzubillahi min dzalik. Pos kumaha munkar wa nakir cenah pos kumaha sujaul aqra. Dina kitab Tazkiratul Qurtubi diterangkeun sujaul aqra eta ora yang terpanjang yang terbesar. Kalau misalkan kita urang lempangan tah sujaul aqra balakon 40 poe 40 peuting panjangna. Jelema dipacok ku sujaul aqra 1000 tahun teu leungit nyerina. Sujaul aqra, ah ilok Pak Ustad. Gerapa siana? Ke papage jeung sujaul aqra. Matana beureum. Sorana sorak geledeg, sorak petir. Itu teh tanu kadiluna qiraatul Quran. Yang keempat yang akan menyelamatkan kita di dalam kubur adalah kasratu tasbih. Sering kita membaca tasbih. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Teh eta anu bakal nyelametkeun jero kuburan. Ieu opat perkara deui anu bakalan cilaka di jero kuburan. Mana hiji palkidbu jelema tukang bohong. Iya tepung bohong, tukang dagang misalkan tukang dagang beli baju 20.000 dijual 200.000. Dijual misalkan nawar 100.000. Oh, atuh modal lagi 180. Tak tukang dagang ulah ngabedakeun modal. Misalkan aya jelema nu meuli ka urang misalkan posisinya dagang kado, misalkan anu nanya ka urang, "Pak, kadunya manis gak?" Atuh teh nyaho jauh ya barang di jero. Imah manis, lontong ieu mah. Lain lontong mah. Montong, lain lontong mah buras lain. Montong manis hebat ieu mah. Barang datang ka imah tiis kadu Lampung. Akhirna teh kadahar dikolak, dioblang. Aya deui jelema ibu-ibu meuli jeruk 1 kilo. Cik eta ka tukang jeruk, ieu manis jeruk. Atuh Imam, jeruk Medan, manis. Lamun misalkeun di dahar urang saminggu teu leungit-leungit amisna. Berarti ngabohongna gede eta tukang dagang tah. Datang ka imah eta ibu-ibu dipesek hasem. Setan itu tukang dagang ngabohong. Datang deh eta ibu-ibu ka tukang dagang digebotkeun. Tah, sia ngomong lamun dahar ayeuna saminggu teu leungit-leungit di amisna. Ternyata hasem. Cik eta tukang dagang, sia mah ibu meuli 1 kilo hasem komplain ka aing. Tuh, aing meuli mobil hasem kabeh. Tuh komplain aing. Eta ibu-ibu langsung tumpul balik deui. Heuh mah meuli 1 kilo komplain. Mah tukang dagang meuli mobileun hasem kabeh. Rek kumaha ngabalikeun eta jeruk. Meuli jeruk ti Medan dibalik deui nya. Bar duit ongkosna. Mata kitu ulah ngomong pisakeun menjamin di jero barang di jero mah hese. Misalkan cewek atau misalkan imam misalkan wantun mangga galeuh teu wantun ulah geuleuh kitu we bos. Setan ka hiji. Nu kadua anak khianat terhadap kepercayaan orang lain. Bae loba dia penuh khianat. Misalkan dipercaya ku bosna karena khianat kan jadi bosna. Dipercaya misalkan ku dudungan anak khianat kan jadi dudungan anak. Itu akan celaka di dalam kubur.
Yang ketiganya wan namimah, orang yang sering mengadukan orang lain, ngadu-ngadu batur. Eta bakal cilaka di jero kuburanana. Nu kaopatna anu bakal cilaka di jero kuburan wal baulu qaiman kiih bari nangtung. Pagawean lalaki dah. Kalau bagian supir mah turun tina mobil cerelet ngihan ban. 5 meter lempang betus labana panas ti kiihna bener. Eta wal baulu qaiman kiih bari nangtung secara tidak sengaja atau sengaja. Sok we urang kadang-kadang per asupkeun deui. Ngajima pabajikanana najis asup kana barang kawena. Pantes budakna jendol. Sebenarnya barangna tina najis. Ibu ge hati-hati nalika ngisang teh cium ogo. Tah kelebah mana seurina. Itu matakan ieu suami teh sing hati cing ieu ye. Misalkan suami istri urang teh sok tagongkeun dina WC, diintip ku urang. Oh legana sakieu, senyumna sakieu, teh lebarna sakieu. Tah bari ka misalkan barang anu dokir kudu kaisang kudu kakumbah ku urang. Itu dina ngisang teh jiga babari padahal hese. Mantap dina kitab Nihayat Tujen diterangkeun nalika misalkan keur kiih urang kuduna ngadehem 3 kali. 3 kali. Diperak tu urang da barang urang. Jadi barang urang kieu ibu, barang urang kieu diasupkeun kieu tadi perak. Ngangkare sia ku sabun. Sabun ngalocok atuh. Lain ieu mah ye barang urang kieu tah diperak 3 kali bari dehemkeun ku urang supaya naon? Supaya ulah aya nu nyangkrung eta cikiih dina barang urang. Itunya. Jadi praktek dina agama itu sangat luar biasa. Praktek agama itu tidak ada yang merugikan. Praktek agama itu semuanya menguntungkan. Demi kebersihan kita sudah bersih, manakalanya ibadah kita pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya mudah-mudahan Ibu Sumiati bin Bapak nama tadi teh Haji Amang. Bapak Haji Amang dan Ibu Junariah mudah-mudahan dalam kuburnya mendapatkan rahmat dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Allahumma adil fi qabriha Ibu Sumiati bin Bapak Amang murahmah wa murah wa biya wal bahjata wa raha wa rahmat wa min yaumin hadza ila bil ba'fi wa rasulina kamalikun gabur. Allahumma adil fi qabriha Ibu Junariah murahmah wa murah wa dia wal bahjata wa raha wa rahmat wa min yaumin hadza ila bil ba'fi wa rasulina kamalikun gabur. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina wa qurrata a'yunina wa dzalil muttaqina imama. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Mudah-mudahan yang saya sampaikan mudah-mudahan dijadikan ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala. Salahnya mungkin datang dari kebodohan saya pribadi. Ada nawayakum bil ajmain usikum binafsi bi taqwallah wa salam warahmatullahi wabarakatuh.